Geuleuh naon nyawa ku naon sih ka aing. Nya salah maneh. Heuh naon? Mun lempang teh heug neuleu. Lempang teh make Ieu mah tungkul we ngadudud. Jeung teu make. Jadi sirah maneh diadu jeung sirah aing. Ah gitu. Jadi maneh ngambek teh gara-gara sirah aing diadu jeung sirah maneh. Heeh. Sabab teu neuleu. Jadi nu salah maneh. Oh. Dipikir-pikir mah lain aing anu salah. Saha? Sia. Hei, naha. Naha aing. Dengekeun Hamdan. Nyalah, nyalahkeun ka batur. Geus puguh pan aing mah teu neuleu. Tah sia nu neuleu ka aing ngikah ka itu. Lemah cerai ngahalangan kadinya emangna aing rek sieun ku sia. Allah. Ngepret itu. Mina teuing sia teh. Gas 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 gas. Kemana gini? Gini kayak Gusti.